Eh naon Jang? Iya bah iya urang teh keur peuting ieu kaleungitan kebo bah. Kebonya bara siki? Dua. Dua. Oke, gitu. Iya sampai meleungit aya nya kebo. Aya bah sampai meleungit mah aya. Iya lompatna ke belah kidul ya. Tapi tapakna ka kaler bah. Di bawah muter heula, di bawah muter ya. Oh di bawah muter, oh benernya sekolah ka panggih meureun Ya, ya. Tapi aya iya kebo abdi bah. Ah, ya ya kebo mah ketempuan abah mi. Ah ya ya kebo. Ngan keur orokan ieu teh, keur orokan. Pan kebona pelen bah. Pelen. Oh, salah nempo abah ya teh kebo lain orokan ya teh keur modol.